sholat nisfu Sa'ban anu seueurna 100 rakaat sakumaha anu pantas biasa ku urang dilakukan ulah dikurangi deui baik di amalkeun ti ba'da maghrib sae bade di amalkeun ti ba'da isya sae pokokna lengkap 100 rakaat setiap rakaat ba'da Fatihah maos surat Ikhlas 10 kali ulah ditandian ku hoream ulah ditampanan merasa wegah satakan orang dibandingkan jeung renghap orang di barang nisfu Sa'ban nu kalangkung dugi ka ayeuna dibandingkan jeung bandingan di waktu Sa'ban kapungkur